asasna DP duit panjel tuh aing ge datang ka dieu panjel heula apa nah lamun duit panjel ngomong aing mah ka dieu jauh-jauh di Bogor DP duit panjel bahasa Sunda eta teh naon deui neng WC wayahna Cingonggo oh pada ini sing teh kudu Cingonggo dong kok berenang piraku mising hees atuh gepeng ka ieu meureuh wabil khusus teristimewa para panitia penyelenggara terdiri di bapak-bapak, para ibu-ibu, pemuda-pemudi, para santiawan-santiawati sadayana, wabil khusus kampung masyarakatnya tak kampung Seler rahimakumullah. Amin. Bapak Ibu nu dimuliakeun ku Gusti Allah. Satu acan kula neraskeun naon anu bakal disampaikeun dina ieu acara kula nyuhunkeun diaminan ku sadayana wabil khusus pikeun para kiai naon sababna nu mantap urang ngadoakeun kiai pertama karena nasib para ulama para kiai di Indonesia ieu teh lir ibaratkeun endog anu aya di ujung tombak bari kaayaan agama Islam teh ayeuna teh keur terpojokkeun di negeri urang leres teh ku ayana kitu doakeun para kiai para ustad para ajenganna selain manfaat ilmuna Allah subhanahu wa ta'ala mudah-mudahan masyian istiqomah tur jalbar rizkina amin. Naon sebabna ngadoakeun kiai supaya jembar rizkina tingali dina kitab nihayah seueur umat Kangjeng Rasulullah kiai anu bakal dicingan dina neraka Allah sebab muflis terang ai muflis urang dia nyaho muflis teh tilu lengkah deui ka surga gagal jadi ka neraka muflis eta teh lahir dina muflis teh nyaeta sifat toma ngarep-ngarep pamere masyarakat kuladang ngamalkeun ilmuna lamun teu dibere sok marah sok ngomong kieu ka masyarakat sia panen lamun teu mere jeleukeun paeh ku aing moal disolatan jatuh mangkana doakeun mudah-mudahan sing jalembar rezekina amin. Kalau saya boleh berkata jujur anu mantap kula ngadoakeun heula ka para ulama ka para kiai dengekeun kurang dieu karena kiai ulama ustad anu paling loba diala manfaat jeung pangabutuhna ku masyarakat bener boga anak parawan arek dikawinkeun walimah nikah arek walimahan nikah neangkeun hasil kompak supaya urang resep ka kiai engke jaga di poe kiamat dihijikeun jeung kiai di surgana Allah. Boga anak parawan datang jodona arek walimahan neangkeun arek salamet 4 bulan oge neangkeun arek salamet 7 bulan oge neangkeun 9 bulan tengah penting arek ngajuru adu belajar okos anu kasurupan eta oge neangkeun maraji menyanak maju neangkeun kiai haji kita ngodok kalau nembok waktu getih kiai itu butuh orang ka kiai terus deh nepikeun kaboga anak rek disunatan oge urang neangkeun bengkong gua mah kiai teh bisa sunatan aja dipaksa aja kayak beak ke hulu-hulu
Ya Allah. Maka nadengekeun kurang dia. Adnal kamal salah samaroh minimal nimbulkeun rasa cinta jeung mahabbah ka kiai, daek ngadoakeun ka kiai. Jawabanana tingali saha wae masyarakat anu mahabbah ka kiai, masyarakat anu deudeu ka kiai, masyarakat anu resep cinta ka kiai, masyarakat anu ngadukung kana aktivitas kiai jeung datang ka majlis talimna, mangka urang bakal disajajarkeun ke jaga di poe kiamat salepel darajatna jeung kiai. Alhamdulillah. Coba bapak lah cenapan saya mah bukan kiai, saya bukan ustad, kaula lain ajengan, tapi piraku kaula bakal disajajarkeun satu level jeung para kiai ke jaga di surgana Allah. Bu, Pak, Bu, buka ayat nage. Innama yasawaha min ibadihil ulama. Lamun cek ahli ma'ani, cek ahli bayan dina kitab Samsiah eta disebutna ayat muqayyad itlaqiyah anu lahir tina majaz mursal tabai. Artina kajen teuing lain kiai, tapi urang mahabbah ka kiai mangka engke bakal disajajarkeun jeung kiai di surgana Allah. Ya Rabbal. Mangga lewat heula. Nomor kaduana kula rek nanya ka urang ieu. Ieu di dieu teh ngaji bebas ieu teh. Bebas. Panitia bebas ieu teh ngaji. Bebas. Waktuna oge bebas. Bebas. Nepikeun ka jam sabaraha wae ge kajeun. Pan ieu teh keur PPKM. Moal aya nyarekan. Moal aya tuntutan. Moal aya nu marah. Moal aya nu ngadatangan. Yakin? Anda nak berarti ia lembur an dibarokahkeun ku Allah. Amin. Ya Rabbal. Amin. Ulama bangga jasada di tengah-tengah negara kekayaan seperti ieu. Nyaeta loba masyarakat rakyat Indonesia anu termakan di isu politik. Tapi alhamdulillah di tengah-tengah riweuhna negara urang, tapi urang dia kumpul riung jeung para ulama, para kiai, para ajengan sejak tolak ilmu. Ieu teh satu keistimewaan ti Allah. Lamun cek ahli mantek itu disebutna kuliun dati aron hos, cirina jalma anu bakal diistimewakeun ku Allah jaga di poe kiamat. Sebab aya deui Pak, pangkat jabatan yang paling tinggi, kedudukan yang paling istimewa, engke jaga di poe kiamat di surgana Allah. Anu paling luhur derajatna nyaeta para kiai, para ajengan, jeung ibu-ibu, bapak-bapak anu osok rerejengan jeung kiai jeung ustad di majlis talim. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tingali besinan terpercaya al ilmu rafiul maqam yarfa'illahu ladina amanu minkum waladina utul ilma darajah faizun ulur rosad ta'alam fa'inal ilma jainun li ahli wapadun wa unwanun likuli imami di faizun ulur rosad likuli maqalin maqam wa kuli maqalin maqal wa kulu mudmarin lahu bina yajib balab dumajuro kalab dumanusib. Ibu-ibu dengar di ungklet pada ini kita mah bahasa santri jadi hartina jalma anu rajin ngaji kumpul riung jeung para ulama di majlis taklim, imam majlis taklim mingguan wa imam majlis taklim terbuka seperti ieu, mangka datang satu kaidah al barokatu likuli halin, mangka bakal jadi barokah. Diukna jadi barokah, emokna jadi barokah. Ayo segala tunduk, ayo atuh bareng-bareng. Diukna jadi barokah,
emokna jadi barok, nyangunyarna jadi barok, nundutana jadi hes. Bener ya tak ku ilmu barokatun likuli halin karasa tahadus dinikah kaula mah baheula kercan aya ilmuan Allah can nitipkeun ilmu dina diri pribadi hayang dahar jeung daging ge baheula mah kudu nungguan bapa ngariung heula baheula lamun aya nu ngariung karang dahar daging ya ngana ge Ustaz lembur bapak baheula nya sok tinggal nebikeun sabulan ibu ngalaman can ngadahar daging Pak coba atuh hayang ngadahar daging Pak kedeung tungguan sabar sugan we aya anu maot teu ngariung baheula barang kula keur mentang lalayangan main lalayangan ngadenge aya titir aya nu maot alhamdulillah dahar daging ya orengan ini aya nu baeuna tolong tapi aya nama alhamdulillah Allah nenden nyaeta secuil ilmu dina diri pribadi maka dengan ayana ilmu nu ditenden ku Allah dina diri pribadi ternyata barokatun likuli halin usum bulan Rajab mah unggal peuting ngadaang baka daging ayam unggal peuting ibu ceng ngeunah daging ayam hayam ngeunah daging hayam ai daging hayam ngeunahna digoreng apa dipanggang didang jaga jeung dipanggang ge itu didang aja moal ngeunah meunang ya Allah taslah kurang bacakeun ayat anu patali jeung di acara a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim innas salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar kurang nyen wajah munasabah dengekeun Syekh Ibnu Malik ngutip dina kitabul Asah kula gandeng wa min damiri rafi ma satiru kapal wa fikna tabi kita suruh santri mah pasti apal eta ilmu arut eta bet satarna teh aya dina kitab Alfiyah mangkana jadi santri teh kudu singgah gagah mun bisa mah 12 pan nempel jeung aya dina otak jeung dina hate pikeun mengembangkeun agama Allah ieu mah santri zaman kiwari mah karak bisa amil kabogoh geus 18 di zaman kiwari mah tingali kusebab zaman kiwari mah santri teh akumpulna teh ku setan gepeng lain ku kitab jeung Quran nyaho setan gepeng HP setan gepeng mangkana wajar loba santri 2 tahun adan ge teu apal-apal kita adan pabeulit huntu jeung bibir asyhadu an la ilaha illallah nanaonan kos Medan aduh ya Allah mangkana wasing kade mang santri jujur kalau saya boleh berkata pinterna calakanana jeung berhasilna para kiai penceramah tah ieu teh kusebab ladangna teh ladang ngapalkeun catet geus aya sampai di dieu mangkana
Syekh Ibnu Malik mere metode lamun hayang maneh sukses santri ayam jadi penceramah gagah tenenya tingali bil jari wa tanwini wa nida wa al wal musnadi lil ismi tamyizun hasol pan aya nida nya aya nida teh bisa makna lugawina seperti kieu ye loba ngapalkeun belajar lajana kula tingali dipanggil kaunggal pelosok hebat cek batur ceramahnya gagah ceramahna aing ge mana ngapalkeun almarhum Jendin MJ dan sejuta umat bahkan sampai diundang ke mancanegara eta oge mana ngapalkeun kita Indonesia punya ustad yang modern jadi legendaris dunia hingga nepikeun kacalakan otakna gagah hebat otakna lamun ceramah aya anu nanya 20 pertanyaan anta keneh di panggung dijawab gagah luar biasa siapakah beliau Ustadz Abdul Somad ternyata teliti demi teliti orengan manehna keur masantren oge geus jadi kutu buku jeung kutu kitab artina rajin ngapalkeun jol we keterangan pahal jadun bila jadin bimujin larohata ila bil masaqati sadidah tuh hayo santri hayang jadi ahli ceramah hayang jadi ahli dakwah supaya malakatul rosyatun fil qalbi jeung cita-citana supaya berhasil jadi penceramah yang andal dan hebat dikobong sing rajin ngapalkeun hareupeun kaca bari ceceramahan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anjing bapak-bapak, bagong ibu-ibu, itulah adalah dua binatang yang diharamkan oleh Allah. Mangkana awas mengkade santri ulah loba teuing nyekel setan gepeng. Ibu, bo, iya sinya ninina HP, akina HP, bapana HP, mana HP, anakna HP, incuna HP, engke di jero kubur aya keluarga besar HP. Kontrol budak lamun ngome HP, karena dina HP tayangan sagala endah, nepikeun aya tayangan anu bisa nyata mecatkeun iman akidah ukuran jalma cekali tauhid, iman ian, loba jalma anu goncang akidah mah terbawa tarikan syahwat kusebab nyolot film anu teu hak dijeuleuh dina eta setan gepeng. Budak leutik maaf punten lamun geus nyeleup film porno tingali bisa-bisa ngagoncangkeun kana syahwat ngarusak iman jeung akidah buta. Betul apa tidak? Betul apa tidak? Lamun tina setan gepeng ngaju nyeleup film-film anu teu paruguh, nyeleup gambar-gambar anu ieu gambar bisa nyata menggoncangkan syahwat anu akhirna bakal datang setan uka-uka kana hate. Nyaho setan uka-uka. Gara-gara nyeleup porno kayak setan uka-uka. Uka anak, uka sempak, uka abun. Iya, hatur nuhun, ya ormas Pancasila tolong diamankan ya. Doakan mudah-mudahan beliau jadi garda terdepan untuk menjaga ulama para kiai para jenengan. Mudah-mudahan sehat walafiat, Pak. Amin. Ya Rabbal. Lanjut. Aing nanya heula ieu. Bahasa Sundana heuras kajen ieu, bahasana garihal Sundana kajen. Kajen-kajennya. Sebab Bapak kolot kula teh pernah cicing di Cibaliung. Baheula kajen teh urang Bogor ge kula masarua garihal. Terus bahasana Sunda bae nya ieu mah geus kasut kana Serang pan ieu. Kula bahasa Jawa ieu kurang pati ngarti. Ja beda jeung bahasa Jawa kitab. Nomor kaduana nya kula kurang pati bisa jeung pinter make bahasa Betawi mah. Sarua sabab kula teh urang lembur. Kajen bahasa lembur Sunda lembur wae kajen. Kajen. Hitung-hitung kita bangga dengan kita punya bahasa. Betul apa tidak?
Kalau orang Arab bangga dengan Arabnya, orang Timur Tengah bangga dengan negara Timur Tengahnya. Wallah, kalau saya boleh berkata jujur, saya orang Sunda, saya bangga dengan bahasa Sunda. Hitung-hitung aing mah nyingsinan sigahlan we. Bahasa Sunda baik. Maaf Bapak Dahlan dengekeun. Ya. Kami orang-orang Sunda sempat tersinggung. Ongkosnya Allah nyata hargaan orang Sunda di Indonesia. Betul apa tidak? Betul apa tidak? Dengekeun Kang Dahlan. Di Indonesia itu ada Sunda wiwitan. Yang artinya pertama jalma dan masyarakat yang bisa mengibarkan Indonesia. Indonesia jadi berwibawa. Ternyata di Indonesia banyak orang Sunda disebutlah Sunda wiwitan. Wallah, saya bangga dengan bahasa Sunda karena ada Sunda wiwitan yang mengangkat harkat martabat Indonesia zaman dulu. Betul apa tidak? Takbir. Mulai kasurupan ini. Langsung diberi damu lah. Nomor kedua anu mantap kula bangga dengan bahasa Sunda karena tingali lamun ditelaah kabeh bahasa teh kabeh barang-barang teh nyaeta lamun di uji mah diteliti ditelaah mah ternyata kabeh itu tina bahasa Sunda asal. Percaya teh? Iya ayat dan sok nyokot artos dina mesin di ATM teh aya. Loba. Eta teh ATM teh artina bahasa Sunda. ATM artos dina mesin. HP eta teh bahasa Sunda. Harewas patebih. Harewas patebih. Nyaho harewas patebih? Harewas jauh. Salaki di Jakarta urang di dieu apan harewas. Akang malam minggu kunaon si akang teu pulang. Tuh. Panjarangnya anu ngahape gogorowokan. Akang kunaon teu balik? Ya geus malam minggu. Aya oge anu gogorowokan mah lolobana dina TikTok. Nya, halo guys, saya mau ngerepeyu keong guys. Salah nyokrok keong guys, ternyata cokrok bolnya guys. Wah, ini lo baletakan hasil jam pahit guys. Hajar guys. Iya sih enggak selalu bate ngomeh HP lalah. Nah, gitu. Urang mah tingali. Kumaha hirup arek barokah 70% budak zaman kiwan maghrib lain nyekel Al-Quran kalakah nyekel HP. Benar kan? Apa dia majeng bapak narek SG mutak HP saesna HP kan? Leres arek dahar HP arek sare udang sare arek modal beres modal cebok banyak siang manggus modal kieu cebok ku HP. Kita bangga dengan Sunda ini. SMS itu bahasa Sunda ini, singkatannya SMS. SMS susuratan mahisalti. Kapan HP lagi cicing saya cicing SMS yang 2 jajan doang. Dia tulisan aja mau bilang sayang takut dibilang pede, mau bilang cinta takut ditolak. Ya terpaksa semasa SMS-an cuma hanya bilang ngapain. Bahasa Sunda itu teh SMS susuratan mahisalti. Terus naon deui bahasa Sunda? DP duit panjer. Tuh. Aing ge datang ka dieu panjer heula apa? Nah. Lamun duit panjer ngomong aing mah ka dieu. Jauh-jauh di Bogor. DP duit panjer bahasa Sunda itu teh. Naon deui? WC wayahna Cingonggo. Oh, pada ini sing teh kudu Cingonggo dong kok berenang piraku mising hes. Atuh gepeng ka ieu berenang. Bapak Dahlan, saya bangga dengan bahasa Sunda. Kenapa alasan saya bangga dengan bahasa Sunda? Tingali lagu India yang pertama masuk ke Indonesia
dinyanyikan oleh artis Hollywood hingga merebak di Indonesia. Tenar lagu India di Indonesia. Yang pertama masuk lagu India ke Indonesia eta teh bahasa Sunda. Beusingan terpercaya lagu keula. Lagu keula. Itu ngahibur ini main-mainnya. Ya, lagu India baheula bahasa Sunda eta teh anu tenar teh tengikeun. Kawin ka manehna kawina sore-sore. Bahasa Sunda bener teh? Oleh karenanya jawab rame-rame, hidup Sunda. Hidup Sunda. Siap masurkan bahasa Sunda. Siap bangga dengan Sunda. Takbir. Ternyata aing tuh bisa bahasa Betawi. Lanjut. Menang kalau selesai. Punten bismillahirrahmanirrahim. Aus lah jelang pandai robot. Ada apapun makanannya si herang minuman. Luar biasa. Iya nandakeun bener ieu berbarokah. Ulah-ulah kadaharanan. Caina oge rasanya anjing banget. Nuhun. Aduh, Kiai Haju alak wae gitu Kiai. Bang tisu. Supaya ngomongnya Kiai cenah tiba Haju ngelap wae oposan wae geura eureun kesangan teh kurang ieu burian teh. Kurang sehat doakeun mudah-mudahan sing sehat walafiat. Memantap pulang ngomet tisu karena ia bisa dijadikan ilmiah kusanti mah bisa diaji. Artinya jadi dilalah tamsiliyah. Dengarkan ibu wabil khusus parawan, janganlah kau hidup seperti tisu, satu kali diremas selamanya tidak akan bisa kembali utuh. Betul apa tidak? Jadilah kau seperti susu walaupun tiap malam diremas tapi utuh dan mengemaskan. Ada. Lanjut. Stop, lakukan. Inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar wa min dhamiri rafi'i ma yasatiruka al-huwa fikna tabi'i taskuru kaf al-huwa kurang surah wajah munasabahna dina kitab Alfiyah aya neng kaf al hartina salat yang bisa menjadikan hidup kita berkah di antarana salatna teh anu getap di awal waktu kumaha rek barokahna urang dieu salat zuhur jam 2 salat asar jam setengah genep salat subuh jam 7 aya kitu aya. Ya. Anu paling parah deui mah salat tara ngaji tara ka kiai teresep ka santri hewa bae ai ka surga hayang asup emang sia di surga bobo orang dalam. Sareng tiada kuat. Salat tara batur mah salat rame ka masjid ieu mah kalah nguseup. Di Bogor kalau baru musik ya teh aya di musik sewa lain ngalarang musik asal ulah kamalinaan salat tara ngaji tara tapi kajen pang pede na jelema di dunia eueuh deui tukang musik doang kaciri pedena lautan menang wadah musmawa. Benar apa itu? Hidup tukang musik. Dengekeun deui aca. Tingali buktikan kula-kula mah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jadi insan yang sangat istimewa. Imamul Anbiya, Sayyidul Mursalin, jadi kebanggaan malaikat, jadi kebanggaan seluruh makhluk Allah. Kangjeng Rasul istimewa luar biasa. Ternyata akhlak Rasul selain Al-Quran adalah sholat.
Tina salat aya kitabam mauquta hartina aya ngaranna dohor asar maghrib isya subuh moal pahili. Dohor dilaksanakeun dina waktu dohor teu bisa, dohor dilaksanakeun nyata asar dilaksanakeun dina waktu dohor teu bisa. Aya lain kodona. Bener? Artinya apa? Salat mengajarkan lamun hayang boga anak anu soleh jeung solehah diawali ku kolotna mata dukirul muqayyad dukirul mutlaq al umum madrasatul ula wa yahna pelajaran yang paling pertama diantarana didikan itu budak ngaran anu bagus mungguh sara mungguh Allah. Urang mah pangangaranan budak teh asal hirup wae. Aya si pengki, si pacul, si koret, si kenalpot. Pugusan teh di ngaranan kenalpot ge zaman kiwari mah akhlak teh kos kenalpot. Maaf, lolobana ibu-ibu akhlak teh kos kenalpot. Mana cirina? Tetangga kabeli motor, ibu anu ngebul. Bener tuh. Jeung deui maneh budak leutik lamun geus dingaranan ismul karim ku majeng ku bapa, kadang emak bapak ngaran maneh teh menta ka kiai, menta ka ulama, ka ustad, ka ajengan, bahkan orang mati sampai istihara sagala nepikeun ka dibuka kitabna supaya ieu budak teh akhlakna bagus. Lamun geus dibere ngaran bagus ku emak ulah sok digunta-ganti. Ieu mah Maimunah diganti jadi Moe maneh. Mae Saroh jadi Moe Sirah. Aya ce Mae Saroh dia. Aduh, hampura aja awahnya. Sok kapal waktu itu. Salatna usahakeun di awal waktu, Pak. Wabil khusus Bapak usahakeun berjamaah, Pak. Nu bakal nganterkeun ka surga Allah teh masjid. Sebab Isra Mi'raj jadi lalana minal masjid ilal masjid lain minal bioskop ilal bioskop lain minal pasar ilal pasar sanes minal masjid ilal masjid tingali jol we keteranganan teh mim misriki mayar kabun ta sur eta teh anu bakal nganterkeun ka surgana Allah masjid kahatos ya teh kaharte didikan anu paling utama. Lamun ayeuna wani-wani jelema ngalalorakeun kana salat, Allah bakal mere 12 balai di antarana di dunia dicopot kabarokahan rezekina. Ulah nyalakeun ka batur ayeuna urang usaha bangkrut, ulah nyalakeun ka batur urang ngawarung teu laku. Urang mah kadang sok nyalakeun ka batur ngawarung teu laku, bangkrut nyalakeun di teluh ku tatangga. Teman-teman. Tangga. Enggak satu bulan kita kenal pot lain. Ibu-ibu mah itu sih, kalau ada yang baru datang yang lama dilupakan. Makanya wajar kalau ibu-ibu banyak di PHP-in sama laki-laki. Jawab awewe lamun di PHP-in kula laki nyeri sakit apa tidak? Jawab jujur anu kadua kali pertanyaan anak nyerian kene di PHP-in apa nyerian tidak gur kana panto. Ulah-ulah di PHP-in nyelot kabogoh lempang duaan jeung lalaki batur nyerit. Kuat aya istilah ieu pan, bagaimana cara mengupas nanas ambil pisau belah dua, bagaimana hati tak panas melihat pacar jalan berdua. Di WA aku lalakina kakak bogohna cek lalakina dulu juga aku bilang jujur jalannya licin mengapa engkau pakai sepatu.
Dulu juga aku jujur, aku orang miskin, mengapa engkau mau padaku? Dibalas oleh anak anak dia. Kalau kau ingin kepadaku dan kalau kau cinta padaku, bawalah aku kemana kau suka. Pegang erat-erat dua tanganku, tunggangilah aku dan kerjailah yang bawa. Naik sepeda. Victor Wairang dia main. Naik sepeda tinggali. Kalau kau suka padaku, resep ke sepeda, ayo bawalah sepeda kemana baik. Pegang dua tanganku, cekelan erat-erat eta setangna. Tunggangilah naik atuh, tiukan eta jokna, kerjailah yang bawah goel. Cuma cengir Victor wae. Lanjut. Jam diantara nadai lahir dinaik masalah dina salat teh aya mutasinat kauliyah, mutasinat fi'liyah. Lamun ibu salatna di awal waktu, lamun ibu salatna husuk bae jeung ilmuna, mangka narik-narik barokah leungit perkara akhlak anu teu dipikaresep ku Allah. Mana di antara akhlak ibu-ibu teu dipikaresep ku Allah? Ibu-ibu anu sok wani ngagoreng-gorengkeun salakina di hareupeun baraya jeung tatanggatna. Itu hana. Berarti si eta. Aja Imam Ghazali dipakkeun ali suluk lamun aya pamajikan anu wani-wani ngagoreng-goreng salakina di hareupeun baraya jeung tatanggana di hareupeun mitoha, mangka bakal nutupan kana 40 lawang rizki. Woi, kelar. Marah tuh ibu, salaki cek salaki lebok siap. Ayah beri ngomong lebok siap. Ulah main lebok wae, papan dia mah pamajikan jelema lain buras ini mah. Mangga enggak. Lanjut lu. Lanjut. Besingan urang disesel ku salaki. Eta si salaki nampi omongin. Bener teh. Besingan ibu dicocok-cocok ku salaki. Ibu ngomong atuh kami ge moal ngomongkeun maneh lamun teu omongin. Benernya? Leres. Kaciri pi omongeunana salaki di zaman kiwari 70% leuwih perhatian ka awewe lain daripada ke pamajikan. Benar. Kadengnya teu salakina. Kadengnya teu salakina. Sok besingan terpercaya urang buktikeun ibu anu nyeseh salah anu nyeseh baju salaki eta pamajik. Ayo jawab karena supaya kadengnya ku salakina engke moal disesel disalakeun ku salakina. Anu nyesel baju salaki eta pamajik. Anu ngejo pamajik. Anu nyedukeun kopi oge. Nu nyiapkeun dahar. Pernah ibu di SMS di WA ku salakina kieu, "Mama, kau sangat perhatian. Kau adalah bidadariku surgaku." Pernah tuh? Pernah apa tuh? Jawab jujur, jangan ada dusta di antara kita. Pernah apa tuh? Pernah diperhatian ku salakina di WA pernah? Giliran di WA ku awewe nu lain kieu doang. Akulah telat nyarapnya geus sakit. Kumaha jawabanana? Ih Neng, kamu mah sangat perhatian sekali, kagak tidak seperti istri aku. Paneta kang kurang Abu Jahal sih. Bener teh? Besingan ibu disalahkeun tah ku salakina tah. Jawab jujur supaya kadang ku salakina. Anu sok nyontoan teu bener dina rumah tangga pamajikan apa salaki? Jawab pamajikan apa salaki? Anu sok pertama nyontokeun koret pamajikan apa salaki? Anu sok murah marah pamajikan apa salaki? Nu sok udah ada heula pamajikan apa salaki? Kumaha urang dia arek barokana di hareupeun kiai wani ngagoreng-goreng salaki.
salaki ieu mah. Salaki mah kumaha pamajikan dabu lamun ibu perhatian dah kanu jadi salaki ge ibu bakal cinta bakal dedeh tidak akan jajan di luar. Leres teh? Leres apa itu? Makana sing perhatian lamun salaki gering teh ubaran. Ieu mah salaki gering kala dipoto. Aju nyen status sakit lagi. Pantos nu edan teh. Sing perhatian atuh ka salaki teh lamun salaki loyo beurikeun pitam ayo sing kompak supaya dia ka salaki barokah jadi bidadari surga. Doa ka amin ke sina mobil hayam lewatulah. Mangga Bapak mangga. Ini satu bu lanjutkan hayam wae kai. Lamun salakina loyo beurikeun pitam supaya supaya belikan pitang lamun teu boga duit yang beli obatna belikan sotek salaki belikan sotek dipakai di mana? Di dionya aja udah batur pingsan. Sing perhatian kanu jadi salaki lamun salaki balik di sawah balik di kebon salaki nah lo bake sangan wayahna susut ayo susut lap mun bisa mati penting supaya glowing eta banget salaki wayahna tempelan make mas lamun eueuh masker tempel make cangcut ai dia salah wae cangkang cau. Papan cangkang cau bisa dipakai masker itu. Lanjut. Kupingkeun bapak dengekeun ibu. Nabtabid itas kuru terakhir. Nabtabid itas kuru. Kuladang sholat jelma bakal jadi ahli syukur di antarana umat Kangjeng Rasul anu ngabuktikeun syukur boga anak diasukeun ka pasan. Jawab, boga anak diasukeun ka pasan. Boga anak parawan dikawinkeun ka santri. Ngan ayeuna mah ibu-ibu lolobana teh milih nyeta minantu teh anu pangkat pejabat anu artis jeung loba duit. Kalau bayeuna tah loba naon teh? Tuh si eta mah ieu leungeun ge disebut duit tuh. Ai mata duitan. Emang geus di ditu napa digariskeun dina Quran ge ibu-ibu mah mata duitan. Oke, beusingan teu percaya. Innal insana la yatgha astaghna. Innal insana la yatgha tanya ka santri Pak aya nawas sugro di jero nasi. Ibu-ibu mah bener nu di dieu teh nyeta kekayaan pangkat jabatan lamun boga anak parawan teh hayang teh dikawinkeun teh jeung artis penyanyi dangdut daripada jeung santri mah bener teh. Punten ibu lamun ibu milih minantu nyeuleuh dunyana nyeuleuh pangkat jabatanana jeung nyeuleuh duitna mangka diharamkeun ku agama eta duitna moal jadi barokah bakal jadi dakwaan jaga di poe kiamat sebab patukang tonggong teh jeung istimdad fikih mah kapan wadini jeuleuh agama jeung ibadahna kahartos ieu teh ibu kaharti lamun ibu milih artis komo nyanyi dangdut abdi mah khawatir dah khawatir jasa karunya ka ibu-ibu kunaon ku khawatir pan laguna ge kieu dangdut madanya cenah ngalabi dangdut tuduhlah aku sepuas hatimu apabila kau perlu bunuhlah aku coba sia lamun minantu kasetanan aja ditusuk sami poh hapae bener teh
Jeung lamun ibu milih minantu anu hayang artis bae penyanyi dangdut cek abdi mah ibu besingan loba ngadaang angan-angan doang. Papan lagu nage dengekeun. Sekuntum mawar merah yang kau berikan kepadaku. Kembang doang. Coba lagu ibu minantuna santri lagu nage. Sekuntum besek hejo. Coba saya dina besek esina naon sagala endah aya sangu aya daging diplastikan bener deh aya urap adi kakak naon urap adi kakak mie jeung bihun tipin upin sia eta aju aya endog diplastikan aya naon deui aya cau aya cuci mulut terus aya cai aya pais sagala endah. Jawab jujur ke orang dia, jangan ada dusta di antara kita. Wabil khusus nyata ibu-ibu jeung bapak-bapak anu boga anak parawan dengekeun. Jawab kurang dia kabehan, mendingan keneh dibere kembang apa mending dibere besek. Aisyah salah lagur ngajawab nama. Pertanyaan anu kadua jawab jujur yang keluar dari angan-angan kita ulah era-era. Nya, jujur baik. Lamun ibu boga anak parawan aya anu ngalamar babarengan duaan ngalamar anu pertama nyeta datang ye duaan nu hiji artis boga mobil Fortuner kaluaran 2022 hargana 1 miliar terus anu saurang deui santri mawa motor Vespa zaman Cibenen anu diselah lagi can 10 kali can hurung. Jawab betul ke orang dia mendingan kene milih Vespa butut apa mending milih Fortuner. Aisyah agelo deui wae. Ya Allah. Terakhirnya deui itu jam 12. Lamun diteruskan nepikeun ka jam 2 besingan salat subuh ke kaberangan kabehan silaka deui. Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nasa yadkhulun yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir asbab nuzulna teh eta teh aya 2 riwayat namun dibacakeun asbab nuzulna moal anggeus nepikeun ka jam 1 kurang simpulkeun lamun Allah Subhanahu wa taala geus mere taufik hidayah urang bisa ngalaksanakeun ibadah bari getah contoh salat di awal waktu ulah eureun-eureun ibu sing loba zikir ka Gusti Allah maca tasbih jeung syukur maca alhamdulillah naon sababna sebab dengekeun ku bapak jeung ku ibu cek ulama ahli tauhid dina kitab Umul Barohin loba jalma akibat poho jeung tara zikir dina dirina dina hatena anu akhirna lepas kabagusan di alam dunia keneh teu kabawa ka akhirat jaga ku sebab naon patukang tonggong ucapan jeung tauhid zaman kiwari loba ceng besi terpercaya loba zaman kiwari sebab akibat imanna henteu kuat imanna lain hakul yakin jeung imanna lain iman ainul yakin teu saeutik jalma di zaman kiwari anu patukang tonggong ucapan jeung akidah leuwih percaya kana makhluk Allah daripada ka Allah leres teh jalma di Bogor mah leuwih keneh percaya kana manuk daripada ka Allah di Bogor bu lamun aya manuk uweuh teh di dapurnya dina tangkal sirsak dina tangkal jambu eta teh sok dibaledogan ku ibu-ibu ngomong lagi kieu goblok sia tolol sia nambai-nambai aing loba anak haram sia ada pulang sia mabur sia
aing soba anak dia manasal ki aing corona PPKM dia di PHK ese duitnya sia nambah loba anak mabur sia arep jadah doang manuk setan goblok sia tuh lamun ibu dibuka hijab bapak dibuka hijab muka sapah cirina manuk oge marah cek manuk tolol sia nyalahkeun ka aing loba anak goblok sia aing dibaledogan ku sia aing teh keur zikir dibaledogan ku tangkurak sia pajarkeun aing nambah loba anak sia kumaha teu loba anakna aing manuk uluk dibaledogan aing manuk sarpi sia ulah penting diusapan eta uluk teh tingali dina kitab Sarah Ajaibul Alim sakabeh binatang anu nyuara itu teh keur zikir ka Allah ai kama qala tukang angon punya bicara inna kang kengkongna bangkong di sawah bahwa zikrun ilallah nepikeun ka bangkong anu keur nyuara di sawah eta teh keur zikir ka Allah kang kengkong Oke, lamun loba sawah mah di Bogor malah loba keneh sawah teh lamun hujan teh di tukangan pasantren teh rame eta teh. Kangkengkong. Lamun aya sawah saurang ditubuhkeun